Aing bingung kudu ka saha ieu nanya. Saha bingung itu. Bingung maneh? Bingung aing jal. Bingung. Bingung kunaon maneh? Iya. Heeh. Pangabasa Sundakeun. Kita mau pergi dulu. Kita arurang ya. Saya bingung. Urang ini heula we. Arurang. Urang kudu indit heula. Arurang pergi indit heula gitu. Ulah waka tuh. Hah? Ulah waka arindit. Waka arindit. Heuh, kumaha ieu aing can beres. Kita ya. Arurang, arurang. Mau arek kan indit indit. Indit heula. Gimana nih saya? Saya jadi liar. Ya. Info penting ya mah. Naon? Yo, karena ini teh usum politiknya. Dia, urang mah tara mimiluan politik kok. Iya, emang ngabejaan aing. Teu ngarti aing teu ngarti kana politik. Eh ngabejaan naon? Ngomong ge acan ge geus dipotong we. Ieu ngabejaan naon? Ayeuna kan usum politiknya. Heeh. Kade ieu lamun tita milih nomor ieu atau nomor ieu aya amplopan ulah eta. Teu meunang ya. Teu meunang eta. Yang heuh atuh. Teu meunang. Teu meunang ieu mah. Pangna teu meunang kumaha? Ieu aing pan urang lulusan pesantren baheula ieu. Pas batur pasti arapaleun. Lulusan pesantren mana? Ih, sia mah. Eta eta di ngaranna di ngaranan nyogok eta teu meunang eta mun aya nu datang ka maneh misalkan mare amplop. Eta politik. Heeh. Oh, heeh. Ulah, ulah pokona ulah pokona mah. Pokoknya aing ayeuna kan usum sakedeung deui nya. Oh, siap. Sakedeung deui eta. Kade ulah ulah eta. Siap. Ulah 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 ya bokan. Heeh, siap. Sesuai hati we pilihan mah nya. Sesuai hati. Heeh. Siap. Tuh dulu. Beneran tuh jalma duaan euy. Sabarkeun ku aing. Mana trek? Urang ngabejaan ka maneh. Ieu mah aya saeutik heuh. Kade pilih nomor eta? Apa kan? Iya. Saeutik. Ieu mana ieu? Eta anu kamari ku urang di bejaan, ayeuna ieu na saeutik heuh. Oh, oh, oh iya. Bejaan di kanu sejen di heueuh. Heeh. Kade sia aku peujeuh eta. Siap. Nu eta lah. Oh, siap. Aing aing heula nya rusuh. Hayang hayang ngising heula kieu. Teu kuat. Hayang yang ngising heula teu kuat. Naon? Oh. Dikehead. Ngomong bisa sia teh. Bener ini dibeli antik dikali.